Semoga Allah selalu membimbingmu, dan biarlah angin menuntun langkahmu. Geus boga imah teh encan. Encan. Ih, teu acan kumaha? Atos. Hah? Geus, ieu naon? Aya kontrakanana dikontrakeun di mana, Rah? Nah, ini contoh ya, kepala desa yang mengayomi warganya. Saya ini hanya ngasih contoh bagi para pemimpin dimanapun, terutama pemimpin-pemimpin di desa. Terus mencoba untuk ngecek terus warganya, jangan kayak gini. Sanajan waktu muda anak suka mabok, suka lancur, tetap aja warga negara Kesatuan Republik Indonesia yang harus dijaga. Ulah kondak ke ngora anak itu nggak bisa. Pan ker ngadu teh ke zaman SBY, pan bantuan teh uang. Ke zaman SBY ya nya. Kira-kira orang anggese lah, bah. Abah seberapa kali kawin ulah ningali duit terus diberes sama kamari? 7. Duit wae. 7 kawin. Astagfirullahaladzim. Abah seberapa kali kawin? 7. 7 kali kawin di Banten tilu. Di Banten. Nu kahiji kawin ka saha? Ka Batur Salemur ka Neh. Neh, Parawan. Neh, Parawan. Parawan. Boga anak. Gaduh maot 50 dinten di luar. Oh, iji. Nuka dua kawin ka saha? Ka urang royom. Parawan. Randa. Randa boga anak. Henteu. Henteu. Nuka tilu. Di Banten. Boga anak. Gaduh hiji. Sangarana. Subki. Anak Abah di mana ayeuna? Di Banten. Di Banten. Nya teu diurus ku Abah. Henteu. Aduh. Nuka opat. Masih di Banten kene. Boga anak. Henteu. Henteu. Nu kalima. Banten kene. Boga anak. Henteu. Nu kagenep. Di mana di Dangdeur. Heeh, boga anak. Henteu. Nu katujuh. Di Sukasari. Nu ayeuna teh boga anak. Henteu. Jadi anak abah teh hiji. Di Banten. Banten kelahiran 87. Oh, berarti ngora kene. Sok kaya ka abah amprok. Teu acan terangeun. Teu acak jadi anak abah nu di Banten teh teu nyahun yen bapana teh abah. Nya. Tepi kaki. Tahun. Umur 3 tahun. Oh, ditinggalkeun anak. Ditinggalkeun anak umur 3 tahun teh. Teu amprok we tepi ka ayeuna. Teu amprok. Tara diamprokan. Tara. Kunaon abah teu ngamprokan? Kadieu acis. Teu boga duit. Kuring mah hayang amprok jeung budak bae tepi ka ceurik-ceurik hese bae. Tega ceurik-ceurik bae kadieu pasikeun. Hayang amprok jeung budak bae, hayang amprok jeung nihiang bae. Padahal di tunnel lain jelema korek. Sahate. Mito hate. Jadi lu anu di Banten mito hate beunghar. Haji. Hah? Haji. Haji. Heuh, Haji. Urang teh kabeh Haji beunghar, Bang. Jadi jadi beunghar. Boga anak kawin ka Abah. Mohon. Terus ngeusan. Tosan. Bali. Pada ti termigasi teh keung. Ieu teh teu kadamel ieu bumi. Nah, kumaha Bah? Udah tos transmigrasi ke ketiasa ngedabal bumi. Transmigrasi tebok teu bisa ngedabal bumi. Saya teu bisa nyenimah. Abdi. Teu gaduh acis teh. Maksudna abah teh maka transmigrasi. Mohon. Ka Kario. Hah? Kario. Kario. Mohon. Terus istri teh pelai uih artosna namanya kenging 30. Aduh, 30. Maksudnya teh, waktu abah di Banten, abah teh transmigrasi. Mohon. Apaan beunghar mitoha? Ada beunghar ge
sudah kayaknya mitoha. Oh, jadi Pak Majikan diajak transmigrasi. Maka transmigrasi. Dua kali transmigrasi. Ke mana? Ke Palembang. Terus? Wih, kita badai ngelahirkan teh. Oh, oh. Kalau yang ngelahirkan di Jawa dan di Kuabli, di Cadak kabur ke gitu. Oh, Pak Majikan teh dibawa ke Palembang, teh dibawa kabur. Transmigrasi, nah transmigrasi kabur. Sabab abana teh di satu juan kawin kadinya. Sabab itu mah benghar. Jadi abah teh mawa kabur anak batur. Kawinnya dikawinkan. Usaha. Mitoha. Ya, di mana-mana kawin mah dikawinkan mitoha, di abah liur. Di mana-mana gay kawin mah dikawinkan mitoha, bah. Maksudnya biayana ti mitoha. Mohon. Kulantaran jeung mitoha na teu akur. Takurna mah mertua awewe eta mah. Ngomong wae. Ya. Akhirna abah teh pusing. Ayo mertua laki mah bager bager akhirnya abah teh pusing pusing dibawalah transmigrasi tapi ngeseuneuh balik ka Banten ngeus Banten abah cerai teu kawin deui aya tadi transmigrasi transmigrasi deui tapi ka budak umur 3 tahun geus 3 tahun balik deui terus cerai ari ceraina kunaon ku cari kosan cariosan kumaha di luar saprambut rambut selamar. Iya, maksudnya teh abah kunaon cerai, lain nyeraikeun omongan. Luarang dicerai. Ku mitoha. Naon, mitoha. Da pusing boga minantuk was kieu. Tah harita ye abah. Abah ti mimiti jadi tukang mabok ti raha. Cibadang ka dieu. Balik ka Lembur ka Sukasari. Kawin jeung urang Situ Sari. Kawin ka urang Situ Sari. Heeh, jadi abah teh. Lebak siuh keneh. Hah? Lebak siuh keneh. Kumaha apan kawin ka urang Situ Sari? Bilang aduh. Hah? Dieuna. Kawin. Sangaranna teh Nes. Nes. Nah, abah teh memiti mabok teh tibarang balik ka Lembur. Mohon. Saha nu pertama ngajarkeun mabok? Batur. Saha? Kamasihan. Saha nu pertama mere inuman ka abah? Jam Aba. Hah? Asep Aba. Saha? Asep Aba. Asep Aba teh saha? Asep Bidul. Urang sok lebak siuh. Mohon eta mah di lebat di Bandung. Hah? Di Bandung. Di Bandung di lebat di mana? Di mana eta? Oh, pindah ke Bandung. Di Kerem. Si Asep Aba teh. Iya. Pertama abah minum teh tah rita. Mabok teh. Wah, urang abis Asep Abah saha? Kenal. Hah? Kenal. Beh ditu imong minum mah tuh Asep Abah dieu tuh. Orang sebang ngumara ka adik lebak siuh. Oh. Pertama di bere pang ngadudana lami di urang namanya. Mabok. Mabok. Dieur. Nah, terus di harita katagihan. Nginum mah terus. Terus minum wae. Nginum terus, terus ai abah cenah keur basa harita cicing di lebak siuh keur jaman memeh lurah oleh, lurah saha? Lurah apa ini istrinya? Lurah Sari, Bu Sari. Lurah Sari. Cenah abah sok menang bantuan. Ukur mah nu bujangan. Duda bujangan. Bujangan. Ya pan bujangan mah geus kawin, duda. Keur ngaduda abah sok menang bantuan naon? Bantuan bukan naon tadi. BLT. Mohon BLT. Bantuan langsung tunai. Mohon. Menang duit. Keur jaman Pak SBY. Hah? Kayaknya yang da abdina demo ke Lurah Ayun. Oh, Lurah Sari meren. Mohon, Lurah Ayun. Lurah Ayun. Abah demo. Kulantaran teu menang bantuan BLT. Mohon. Demo na kumaha? Nyenak bedog, sareng etak. Jadi abah mah wae bedog ka desa demo na teh. Rumahna. Oh, ka imahna ka Lurah Ayun, anu urang lebak siuh. Jadi kulantaran abah teh menang bantuan BLT, abah mah bedog ka Lurah Ayun. Terus? Terus ka RT Uce. RT Uce. Mah bedog keneh wae. Diancam. Oh, geus diancam jadi na kumaha? Teu ngaku warga sia ka aing. Oh, terus? Mantap eta mah. Oh, terus akhirnya dibere? Dibere, diriungkeun sareng Pak Polisi. Oh, diriungkeun yang polisi? Mohon. Oh, terus? Diuruskeun meureun. Diuruskeun menang bantuan? Karena kayaknya saur Pak Polisi, Pak Yadi. Oh. Kayaknya saya mencalim tanah kayak tadi tukin bayar ke Abimah Tung Masikan. Oh. Ayo Lurah Ayun mah ya butuhin kayaknya.
Begitu yang kredit gitu. Nges abah menang duit weh nges. Nges ulah mamah ke mamah takol di gerabah. Nges ulah pemali ah. Jadi abah teh menang bantuan sabaraha? 100. Genep 100 ke abah narima sabaraha? Nun, itu teh yang pasien 200. Jadi abah narima sabaraha? Narima 500 dah di pasien 100 ya kalau bidang. Oh, nges om diteruskan. Mere 100. Abah menang gope. Tak duit gope bantuan langsung tunai teh kok abah pakai naon? Pakai lacur. Pakai lacur ngendang. Rakyat aing. Bapak lurah aing, kades aing, rakyat aing ya. Bapak aing. Aduh, abah eta duit 500. Menang bantuan langsung tunai ke zaman Pak SBY. Duit tadi pakai lacur. Ka mana lacur? Cimacan. Cimacan. Oh, itu kaler. Yang kita pernah ke situ, pernah kali itu ke Cimacan. Mayar bondon seberapa, abah? Apa kurma mayaran 30. 30.000. Aya saya sakene 470 deui. Terus tuwi. Hah? Tuwi. Tuwi kumaha? Terus wae. Ngenong. Iya. Sabaraha peuting? Sapeuting. Sapeuting. Jadi sapeuting teh beak sabaraha eta? Beak sadayana. Oh, 470.500.000. Beakeun kabeh. Ngan 30 harga awewena. 30 teh kali 5an eta mah. Di papah juga. Jadi abah teh duit bantuan langsung tunai. Kan? Terus dipake ka bondon. Heh? Iya. Dipake ka bondon, harga bondonna 30. Jadi abah peuting eta beak sabaraha bondon? Beak sabaraha? 5. 5 bondon. Aduh si abah. Jadi 30 kali 5 beak 150.000. Bondon hungkul. Ayo 350.000 deui pake naon? Ya, mabok. Mabok. Aduh. Dipake mabok. Bea kabeh duitna. Balik ke ojeng. Ke ojeng. Eta abah sapeuting kuat 5 kuat abah awewe. Sasore teh sapeuting. Hah? Sasore teh sapeuting. Sasore kumaha? Sasore, sasore. Sasore. Heh, sasore di sore di jam sabaraha abah suka eta ka tempat bondon? Jam 4. Keluar? Keluar. Magrib. Keluar maghrib. Buka isya. Pokoknya jam 4 keluar jam 8 peuting lah. 4 jam. Atau keluar jam 7, 3 jam. Eta 3 jam abah biak bonon 5. Kuat abah? Kuat kapungkur meda basi ngora. Kuat ngolakene. Kuat ngolakene. Ada kenege tilu. Kumaha? Ada kenege tilu kupake sadayana. Kumaha? Ada kenege tilu kupake sadayana. Anyar kene kumaha? Ya, masih kacan lami gitu. Anyar kene? Anyar kene di barang cerai ke orang Sukasari? Iya. Abah teh masih kene ka bondon? Sih. Ameh ka orang Sukasari ge. Katiluan. Oh, eta pengalaman abah ka bondon. Aya ieu rupa-rupa jelema nya udah amprak model kieu di dunya ya. Amprak aya ka bondon ya. Sasore biak 5. Eta kuatnya. 5 sasore kali 30.000. 150.000, aduh meuli bondon 5 bantuan BLT. Aduh rakyat. Terus anyar kene beak 3 iraha? 3 bulan ka Langkung. 3 bulan ka Langkung. Ka urang mana? Sindur ka urang sebelah herang bondon kurang tak salirja terus kurang mana kurang eta meuli bondona di mana eta nu tilu eta di macet kene emang aya kene jadi nama tuh ratus kan emang aya kene eta aya buka kene buka eta mayar sabaraha 300 saurang 300 kali 3 800. Abah duitnya di mana eta? Gaduh tinu. Tinu naon? Gaduh simpenan gitu. Tinu ladang naon?
ladang eta ngebon eta. Astagfirullahaladzim. Jadi abah teh meunang ngebon di leuweung. Pare. Melak huma. Melak huma. Sawah. Nyawah di leuweung. Melak pare. Eta ladang pare. Duitna pake kabonon. Eta harga pare na 300 sakintal. 2.530. Sakintal. Berarti abah ngejual pare 2 kintal. 2 kintal pake meuli bonon 3. Eta menang nyawa 4 bulan, abah macul lagi lila. Jabang ngegemuk, jabang nungguan tinu serangan manuk. Ku abah dipake kabonon, eta sama bara menitan hijin abah. 5 menit gitu. Alah! Jadi 5 menit gente. Aduh, aing mah ampun, deui. Kali 3. Sakedeung. Hayang deui, ganti deui. Hayang deui, ganti deui. Jadi beak duit 800.000. Astagfirullahaladzim, dengan mahal benar nih cimacan, Mbah. 800.000 ge ka awewung ku rokok, rokona 50.000 sampai. Jadi duit ladang nyawah teh menang sabaraha eta ngajual pare? 3.5 juta. Astagfirullahaladzim. 3.5 juta. Eta duitnya dipake ka bonon. Biak bon, biak jangan bonon 800. Terus 2.100.000 dari? Oh, biasa lah dia ngeka tubang. Oh, 2.100.000. Lain 2.100.000 meren. 1.600.000 dari? Ini minuman. Oh, pake langsung abang ngesti ditukar subang. Minum di mana? Di pasar. Minum di pasar. Beak 2.100.000. Han? Beak 1.600.000. Waduh, minum di pasar 1.600.000. Jadi duit abah lamun dimanfaatkeun mah sebenarnya abah teh kudu boga imah. Heeh. Bener teh? Jadi abah mah sangsara teh dijieun ku sorangan. Dijieun ku sorangan. Ngaku eta teh. Deuh kuais. Des ya ku aing abah. Ampun aing mah dorong kakak kolot. Aduh ampun deui. Jadi abah mau duit teh pake racur pake mabok. Dibantang di titik wae. Kayaknya pengenkeun diusir ku mitoh atuh abah. Dibanten ge sarua. Mabok. Apa cerita tadi tidak barang kalemur abah pertama nginum? Pantai Carita di Kemerak. Oh, di Pantai Carita terus? Di Merak. Gawe teh mabok we nya. Aduh, ampun teuing. Teureun we gawe teh nya. Ampun teuing abah, abah. Yes, ayeuna ye. Ngus. Ngus urusan bonon pernah kasaha wae abah? Ya, can karena lembur mah. Bonon kasaha wae. Urang Cipaku, urang Bendungan, Bondon teh, Tang Tingkasap, Bondon teh, Indramayu, rata-rata mayar seberapa? Rata-rata di Duka Pungkur mah 50, terus kadinakeun 70. Tapi numpang mahalna 300. Eta numpang mahalna 300 teh di jeung kamarna, Bah. Jeung kasurna. Jeung kasurna. Oh, jeung kamar 300 teh. Ngeunah. Gitu banget. Aduh, ampun. Aduh, ya baru gila. Aduh, ya barang ganjul, aki-aki barang ganjul teh yo. Nyaan ieu balangsak dihajat teh yo. Ayeuna geus Bang, geus kolot sia teh. Ku aing nek diuruskeun moal. Sina tukang karunya. Karunya. Ya cokor rek dibenerkeun moal cokor ya. Kan? Itu pahala bener. Pahala yang bener. Pertanyaan anak rek mabok deh mau? Ah, pas kalau dia mabok pak. Mau? Rek abondon deh mau? Abon kawewe. Terus? Abon ketempuhan ngambil yang mayar. Kadai tuh duit dipakai abondon nanti udah kawewe. Tadi di perapatan ribut, pan bukan duit kadai kau Cimacan. Di perapatan Pak Sio. Namun eta duit, aina duit kamarnya 1.5 juta di kemanakan? Ada kayaknya 17. Lu 200 pakai naon? Jangan yang mesin senal. Terus?
Mixer rokok biasa. Oh, enggak setelah tenang naon lah. Terus naon deh listrik. Enggak. Janji mua. Nek insap. Janji ya. Awas yo. Ini banyak tes teh tenaga tes daya. Oke, lamun diubaran ka Pak itu jag-jag ya ka bondon deui ke mabok deui yo. Si amun bakal bondon mabok deui ku aing mah diubaran ah. Han? Arek. Han? Arek. Moal. Gaduh aja sana ye. Angge lamun buka duit ada dipake ka bondon ke duitna. Hah? Moal. Bener ya? Iya. Bener ya janji ya? Sekolah teh. Moal. Moal ka bondon deui. Mau mabok deh. Kamu nggak boro-boro. Eta duit jangan pula dipakai nanaon, jangan bekal abah berobat. Uh-huh. Ya, mungkin puasannya dikirimkan kak, bisa jadi isukan, uh-huh. Isukan dikirimkan kan itu, uh-huh. Dikirimkan berobat kan itu kemana ke Pak Haris. Uh-huh. Eta duit jangan bekal selir abah berobat. Uh-huh. Ya, uh-huh. Awas ya. Aingnya berbon deh ya, awas. Gitu, gitu. Pasti raya nu kapukur lawan lagi. Oh, mas Owo. Oh. Nyanggus, kayak bisa ngundangan ponon nanya. Abah mah mau ngilu pemilu nya moalnya. Datang. Oh, kita daftar sebagai pemilih si Abah. Ke daftar ngus, tak boleh tanya kemilih naon. Hei Bah, pulang Bah. Anterkan ke lurah balik, istirahat. Mungkin isukan di bawah, dianterkan. Kamu ngusular nya. Sulur, isukan anterkan, sini berobat lah. Oh, lurah itu tugas lurah ya. Aduh, warga lurah di kaki, aduh. Reman atau kayaknya? Reman, barang gue ajung. Minta bantuan BLT mau bedong. Aduh, ini maripo.